Hei, kumaneh? Karasa aing kumaneh sabulan kana aing geus euweuh teu mere-mere duit. Ja parangsa aing bagawe unggol puik kadeuleuna. Teu hayang amat aing kudu mere duit kana dia. Pugu mah aing nyaho kalakuan dia teu bener. Kalakuan naon aing, kalakuan naon aing teu bener. Ngoceh tah beuheung dia jeung gagading. Pugu mah aing ge nyaho dia eta boga kabogoh. Kabogoh di mana aing? Hei, meujeuh, meujeuh, ulah sok ngadengean tatangga. Meujeuh, ulah sok ngadengean tatangga. Geus meujeuh ulah sok ngadengean tatangga geus. Lain sok ulah ngadengean kana tetangga. Aing ge nyaho. Aing geus curiga ceuk aing ieu ewe aing jelema tilok make dangdan. Peuting-peuting lain liloh wanci jam 3 peuting. Dangdan dinya temberuk make bedak doang bobongkong hamuai. Gila ya. Meujeuh ganeng, meujeuh ganeng. Geus meujeuh ganeng, geus meujeuh ganeng, ulah ulah liu, ulah liu isin ka tatangga, geus meujeuh ganeng, ulah liu kata isin ka tatangga. Geus meujeuh meujeuh meujeuh. Bodoh aing kagok isin los. Bodoh rek disurakan ku tetangga sabodo. Geus teu peduli aing mah. Pokona mah kudu buntas poe ieu. Yeuh kieu nya. Dia eta teu karunya kana salaki. Salaki neangan duit berang peuting. Dudur icuk macat magrib. Hulu dijieun hulu, suku dijieun suku, jeung saha jeung maraban beuheung dia. Tapi dia ngalunjak kana salaki. Aneh aing mah. Geus meujeuh kieu aing mah teh nya. Euweuh beurang euweuh peuting, dia ku aing diserenkeun kana indung bapa dia. Aing mah geus teu hayang tah. Tah, surat talak ku aing tah. Geus diberekeun kana bangus dia tah. Aing mandung Geus teu hayang aing mah. Aing mandung nung Teu hayang wodo aing mah geus teu hayang geus teu sanggup aing rumah tangga jeung dia. Anak leutik, wajah aing keur nyusuan.